Para hadirin anu sami-sami dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tipayun sim kuring muji syukur hakikat ka Allah Subhanahu wa taala, syariat ka ibu-ibu, bapak-bapak anu di mana bae ayana. Sim kuring bareh serioskeun kajadian baheula di Jawa Tengah. Ibu-ibu, bapak-bapak, aya hiji jalmi anu kalintang beungharna, harta kakayaanana anu kalintang seueurna, bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah. Aya jenenganana eta si jalma teh nyaeta Ki Narilan. Ari pamajikanana nyaeta jenenganana Nyi Mas Nun. Aiki Narilan, ibu-ibu, bapak-bapak, yuswana teh kirang langkung parantos 125 tahun. Jarang pisan kalau saya gede. Anggodona parantos 115 tahun umurna. Ari putrana sadayana ayah 11, ih nyeta awewe sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, namun Yuki Narilan teh sareng Nyi Mas Nun sobar tawakal ka Allah. Sareng harta kakayaanana teh istuning ditasarufkeun kana jalan Allah Subhanahu wa taala. Kinarilan sering pisan nggugah wengi ngalaksanakeun salat tahajud. Sebab dawuhan Allah dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa minan laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Asa ayyam ansaka rabbuka maqaman mahmuda. Saan hudang tipeting fatahajjad maka terus salat tahajud. Sanajan sunah eta hukumna pasti aing teu Allah baris mapalinan tempat anu terpuji ka eta si jalma kitu mapalinan tempat anu terpuji baris sunan kamulyaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tayeuh Ki Narilan umurna anu parantos 125 tahun. Jarang pisan manusia anu umur 125 tahun. Ari bagiana parantos 115 tahun anu geus bara rongko teh. Ari putrana aya 11, istri sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi Ki Narilan teh teu kagungan putra anu lalaki. Ngaranna anu sakitu poharana putra teh sadayana istri bae, sama sakali teu daekeun kagungan putra lalaki. Nya Ki Narilan teh siang kalayan meungi teu aya deui anu diebut ku anjeunna ku hoyong kagungan putra anu lalaki. Jadi manehanana Ki Narilan ngalamun maburan keuting kulantaran manehanana ku hoyong kagungan putra pamegat ngan ditingali sareatna ieu bojona atuh kumaha da parantos bongkok yuswana parantos 115 tahun. Nya Ki Narilan teh bingung ku hoyong kagungan putra anu pamegat
putra lalaki jeung hayang boga anak lalaki teh anu saleh anu bisa nyelametkeun ka indung bapa ti dunya sampe ka alam akhirat. Tah kitu sebab lamun urang teu boga anak anu saleh teh bahaya ceuk kinarilan Ki Masnun, Ki Masnun. Heueuh, kumaha atuh ceuk Ki Masnun? Dalah dikumahakeun da urang teh kagungan putra mah seueur aya 11 namun teu aya nu pameget. Ayeuna kumaha atuh pan kuring parantos sakieu kolotna? Ayeuna abdi make hayang boga anak lalaki kalayan anu saleh. Na mun syariat mah atuh da parantos repot. Tapi keukeuh ceuk kinarilan aing mah euy ku hayang boga anak lalaki sarta anak anu saleh. Sebab pandangan aing teu bisa nyalametkeun dunya akhirat namun lain anak anu saleh. Ini denge yeuh. Itu nya dikumahakeun atuh geus kieu aing mah ni. Aki tetep rek nyareat. Pokona mah aki nuhunkeun izin naik kawin deui geus lah. Sugan kanu ngoraan mah bisa sugan akang teh anakan deui. Sakitu weh. Cing kumaha ayeuna panangan Ki Masnun? Da ngaran-ngaran jeung anjeun mah meureun moal boga anak deui cenah urang teh. Da sakitu geus kabongkokanna mah. Paladirin ge teh kinarilan arayan aya rancana naik nikah deui. Dedeh teuing ge Ki Masnun ulin ka sahan urang teuing ku emung aing diwayuh ku emung. Geus kolot ieu teh Kang kudu atuh cimukur maneh era. Awak mah geus bongkok. Pisah sapira kuna atuh. Ieu Ki Masnun keukeuh kumung da geus kolot era kabatur kinarilan keukeuh sebab hayang boga anak anu saleh hayang boga anak anu bisa nyalametkeun dunya rauh akhirat. Ki Masnun keukeuh kumung diwayuh anu akhirna ieu Ki Masnun usaha sapeker tanaga manehanana dongkap ka hiji dukun atawa ka Abu Paraji menta diilit ieu teh patuanganna menta disangsurkeun nya neangan dukun neangan Abu Paraji barang kapendak Abu Paraji assalamualaikum waalaikumsalam gusti ma arek ka mana kieu cenah mah teh nyai coba pangnyangsurkeun ti anakan. Ieu emak diupang nempokeun sugan aing maneh mah bubuhan. Itu naha ieu emak teh bakal deui teh gaduhan gaduh putra naha moal ieu emak yeuh. Aduh aduh sok ieu bongkok nanya emak. Aya kitu kumaha di ieu teh coba pangilikeun. Barang disangsulkeun ku eta dukun kumupaji teh aduh nini di anak kami ini teh aya keneh namun ngan hiji deui aya keneh ngan hiji deui eta Ki Masnun bungah-bungah anu amar wata suta gusti lamun bener mah aya keneh kira-kira na ya awewe lalaki nyai. Buka rupa-rupa nama cenah pi anakan teh lalaki cenah nini heueuh deudeuh teuing tah duit hok jeung maneh ye bunga nini mah asal ulah dicandung bae cenah geus kolot ge isin ieu artina si aki make hayang boga anak lalaki teras para saderek ye Ki Masnun teh laporan ka si aki. Aki, nah, Ki Masnun.